jeung eueuh gawe mah tinggal nyirah doang teh menang nyirian urang. Teu boga biasa leter-leter acan maneh. Kudu daek usaha. Ulah cicing mah lalaki mah. Nea saeutik-eutikeun. Heeh, kaditu nya. Tinggalkeun ku urang nya. Heeh. Sing pinter ngasakna. Cai sing perin beut teh mana can nyarap teh Oh, naon. mak ka mana nya aki-aki Nyaho. teh waya kieu rek magrib dan balik keneh wae apa ngasakna ka ditu mak. Ya urang teh angan we. Basing Ka mana nya? Teu bobo ka puyengan nyungsep di mana-mana makanya Urang mah teh maos, mama teh dahar Oh, iya, heuh. Mau mangkatna ke mana? Mana mangkatna? Iya. Kabelah ditu tuh, can aya keneh wae di mana kumaha ada. Lokasi mah pendek. Cara rapi banget. Jadi mah kadeuleuan. Cara rapi banget. Las wae can dahar geus Mana mangkat. ka kaler eueuh? Eueuh, nanyakeun eueuh ngasa ka dinya Urang cenah. ka ditu eueuh, ka dieu eueuh, Kamana ka mana nya? nya mak? Ah, alah. Lah, aki-aki teh nu istuning. Ah, sugan di jero itu mah ya eueuh di belah ditu gundukan. Eueuh, anu tadi tas tadi ngapa nguriling. Cara rapi banget mak. Uyak-uyakan dah. Ka mana sih deui urang neangan ada tes samun sing kelucur dah. Nanyakeun wae anu nyahoan. Ka mana mah da aki-aki teh. Pun teh aing ngasak geus can meunang keneh wae. Mangkat teu boga beas-beas acan. Ah. Balangsak banget hirup teh. Ah. Dah tunduh aing lah. Yang hese heula lah. Kumaha we engke ah. Masak mah. Ah. Tunduh ah. Maneh teu kapanggikeun wae aing mah. Aing mendingan ngadu kieu jalan heula. Hujan teh geus kaduruk aing. Geus capek aing ngangkat. Ulah diduruk mak, geus mah jadi suka atuh. Ah, gonde si mang ya kadurukan. Dari itu mah turun mah. Maghrib can balik keneh wae. Nyaho geus ka mana mah lewat. Dari terpaksa juga. Kuning. Terpaksa mah bener yang digawena. Mak, itu mah bapak lain mak. Astagfirullahaladzim. Bapak ku aing diduruk. Ya, sugan Abah siap tadi dia. Aduh, teuingan. Abah siap, ini teh. Oh, eh, kaduruk tuh. Diduruk mah diduruk, sugan teh teu keur molar dieu. Aduh, Ais, ai molar. Ais sia kunaon aing diduruk atuh. Katanya aya mana di dia? Kunaon kunaon molor. Puyeng aing teh vertigo. Balik, ai puyeng mah jedog wae. Oh nya tunduh. Nya tunduh teh ieu mah lain tempat hees tuh coba kumaha mun kaduruk eta modar meureunnan.